al imamu ra'in, imam pemimpin. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap pemimpin bakal ditanya tentang rakyat. Ya Allah, hayang urang jadi lurah, pertanyaan anak engke sia salila sia ngejabat cukup jangka neraka kos kitu mun teu beres. Hayang jadi camat, mas'ulun an ra'yati, sekecamatan siap bakal ditayang ke di akhirat. Lain ucapan kula, lain ucapan kiai, lain ucapan wali, ucapan Kangjeng Nabi ieu mah. Sedangkan Kangjeng Nabi mah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu ti Gusti Allah. Kuari yang jadi bupati sia jadi gubernur mas'ulun an ra'yati. Heuh, kuari Soeharto piye kabare? Ditanya nyana eta di jero kuburan. Aduh, rakyat aing kumaha kumaha kumaha. Ya kari.